Bismillahirrahmanirrahim. Amma idza ba'ana pon di mana-mana ngajual itu jal mate asyarata darohim kana 10 pirang-pirang dirham bi isrina ku 20 faqad akhoda tah yakin geus nyokot itu jal ma'al asyarata kana 10 azaidata anu panambah bi goiri iwadin kalawan henteu make iwad wala yumkinu jeung henteu kongang naon ayu kola yen diomongkeun naon anal iwado saya suna iwade huwa eta ari itu iwade eta al imhalu nempokeun fi muddatil ajali dina waktu namayar li anal imhala karena saya suna nempokeun laisa eta lain itu imhal malan eta harta hatta yaj'ala sahingga yen ngajadikeun itu jalma tehu kana itu imhal iwadon kana gaganti anil asroti tina anu 10 azaidati anu ngaleuwihan faqad dhaharata yakin geus dohir naon alfarku bedana baina surataini di antara dua gambaran anu geus dicaritakeun bieu nya intaha narima paragat itu kawal waqad qayyada jeung yakin ngayidan naon asyar unsara ay sahibus syari tegasna anu ngagaduhan syara wa huwa sareng ari itu sahibus syari te Allahu subhanahu wa ta'ala eta Allah subhanahu wa ta'ala hadal bai'a kana ieu jual beli al ma'rufa anu dikanyahokeun bi alati ta'rifi kalawan ieu alat nganyahokeun ayyala ditegesna perkara huwanu ari itu ladhi tefil ayati syarifati eta tetep nina ayat anu mulia bikuyudin kalawan pirang-pirang kayid bima tegesna perkara yamnau anu nyegah itu ma alfasada kana karuksakan wa yuzilu jeung ngaleungitkeun itu ma alharoma kana haramna kana hin nabi sapertikeun ngalarangna kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anita friki tina misahkeun bainal amati di antara amat wa waladi hajeung anakna itu amat allazi anu lam yumayyiz anu can hideung itu walad walau min zina jeung sanajan bukti itu anakna teh eta tina ladang zina au kana atawa bukti itu walad teh majnunan eta anu gelo qobla ifaqatihi dina samemeh cagerna itu walad fayabdulu maka batal naon albay ngujual beli almashubu anu direjengan bidzalika kalawan itu misahkeun bidzalika tapriki kalawan itu misahkeun ijma'an kalawan ijma' sepakat wa in radiyat jeung sanajan ridun saha al ummu indungna au abqat atawa netepkeun itu indung teh au kanat atawa bukti itu indung teh majnunatan eta anu edan gelo wifakon karana ngakuran lil jalalil bulkini ka imam jalaluddin al bulkini fi surati ibakil umi dina gambaran kaburna ti indung wa khilafan sareng barina nyulayaan lil adro'i ka imam adro'i fi surati jununi hadina gambaran gelona itu umun liri ayati hakil waladi karena ngaraksakana hakna budak id audul abikoti karena ari balikna itu amat anu kabur wa ifaqotil majununati jeng cagerna budak anu gelo mutarokibani eta anu ngintip dua nana kula waktin karena sakur-sakur waktu apada parantos mayadahkeun dalika kana itu aud teh saha Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar titik.